Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyanggakeun. Siti Mulyati. Biasana Bapak S. Sukandar. Kemari teh kanca parantos dugi ka nya rada ngosongna teh mah beus teh ngan teu ku hanteu mineng mogok malah ngaganti ban oge kungsi dua kali mangganing poe mimiti nyarelek ka sore ari lalakon kasebut jauh keneh duit ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Hei, brek ditulukin baik. Naik kena bus butut. Cik Mahmud. Nah, cik atuh megat we lah. Sugan aya kanaran sejen. Polon Sodik. Kuasa eseuh opet-opet acan deui euy. Nya naon we atuh pegat. Betan kesel gieu mah. Bareng jeung reupna panon poe tunggang gunung. Reg aya sedan eureun. Nutumpak nak babah duaan. Rendeng diharap. Itu bawa supir. Boleh ikut ke Bandung kok. Cik Mahmud. Iya silakan. Cik babah nusa urang. Kalawan teboga curiga nanawan. Geus Mahmud jeung Sodik Arunggah. Gelasar dewe mobil teh maju. Abang apa sih? Bus itu mogok. Cik babah nusa urang. Dasar bus romengan. Bannya pecah. Gak tahu jam berapa nanti beresnya. Cek Sodi. Dari mana kok? Cek Mahmud. Dari Jakarta. Jeprepe. Mahmud jeung Sodi mimiti timbul pikiran jahat nak. Luak liuk kawas nunyar kesempatan. Ngaliuk ke tukang tayak kendaraan. Karep ponnya kitu. Mangkaning rada singkur kira-kira palebah Gunung Masigit. Ngagilerna panon Mahmud. Lir numerek komando we. Barang pisan jeung Sodik nodongkeun pestolna ka babah anu duaan. Stop. Cek Sodik. Nyupiran setengah gugup, reg mobil eureun. Bari mewe terus dengar kana tangkal. Mana uang, mana uang? Cek Mahmud bari ngarampa saku babah nuduaan. Buka tah jam tangan. Cek Mahmud deui bari satengah ngadudut eroi tangan Rolex anu dipake ku babah nusa urang.
Babah nuduan bangun tuh hara rese. Erloji tadi porosotkeun. Duit tina sakuna diudulkeun. Turun, turun, semua, turun. Cek sodik deui marentah bari nodongkeun pestolna. Nuduan tarurun. Mahmud pindah diukna ka hareup. Kalawan ayam gleser biur we piat dibawa kabur. Keur kitu kolenyai aya sorot lampu mobil nu bati olohok we mata si meuteun teu buru-buru mere isarah. Reg jeep polisi eureun babah nuduaan hari weus nyaritakeun kajadian si keneh bari nunjuk kalabah mobil nu masih keneh kadenge sorana teu talangke. Geus babah nuduaan arunggah kana mobil biur we jeep dilumpatkeun dipake ngudag piat dibawa kabur. En ngudag euy. Cek Sodik ngaret ka tukang. Mahmud teu ngomong. Tapi terus we nincak gas piat tambah ngabelenyang apeng-apengan. Cingcar kitna soraban lebah tikungan antara nu kabur jeung nu nyusul cukup matak pikaluangeun. Nu nyusul katemong geus jauh katinggaleunana. Najan kitu Mahmud mimiti boga kacangcayaan. Sok ingis nu nyusul teh polisi patroli. Bari geus leuwih tiheula ngayakeun hubungan radio telepon. Numatak lebah pada larang tekebat ngabiur ka Bandung. Tapi tuluy we mengkol ka kaler. Lebah nu singkur reg eureun. Pikeun kasalametan. Leuwih ade tinggalkeun we lah mobil mah. Cek Sodi. Lah, awal tingku mobil. Ya oge, duit aya kana 200.000 na. Ah, nyakitu atuh. Walon Mahmud bari belewer we ngalungkeun kunci mobil. Deut maranehna tarurun sarta terus we leumpang balik deui kalbah urut mengkolkeun mobil. Keur kitu lar aya oplet ka Bandung. Bari kenek cocorowokan. Manung, cimahi. Pokna. Mahmud rikat ngacungkeun leungeuna. Oplet eureun. Sarta Mahmud jeung Sodik buru-buru arunggah. Gleser. Oplet teh maju. Kanca dangu sadayana. Ayeuna giliran ocih anu katempuhan. Nyangga kabeberat marengan dunungan anu geus selang-seling. Sasaat gawena teh ngan semet hulang-hulang jeung jental-jentul tepugu. Sakapeung sok gegeriman ngomong sorangan. Ngadon nyambat-nyamat nu geus eueuh. Karena soal urusan rumah tangga jengker keperluan hirup sapopoe mah sigana geus latwe poho. Ari teu diingetan bari manehna keur janglar mah tegas kawas geus ngumakarepkeun ka Oci. Ari Oci teh da puguh ukur ganek anu sagala-galana gumantung ka dunungan. Aya eueuhna pakeun keur sapopoe. Ti memehna oge ongkoh keur manehna mah ngan semet darma metakeun. Ari pek ayeuna kaayaan siga nu robah terek disebut siga ngadadak jadi tibalik oge. Berat jeung bingungna keur ocih mah sasat audzubillah. Nyamikiran keur dahar sapopoe, nyamikiran kaayaan dudungan. Leuh, ayeuna mah masih keneh aya jual-jualeun. Kalawan kasapuk Mulyati dina parangna keur janglar beunang dibawa nyarita.
Kumaha mun ninggal dina geus eueuh na bari dunungan geus ngabige. Deh, cacak muninggang lain di ocih mah. Ganek nu gede kamanusaan. Meureun geus ngencis musabbirit. Dunungan nu geus kitu kaayaanana moal rek direret deui. Tambah karasa cuang cieungna, tiana biasa sok jol-jol semah. Ayeuna mah sasat lebeng taya nu datang. Siga nu sieun ketempuhan we ari lebah papaitna mah. Atuh Mahmud, nu tadi sakitu dudah deudeuhna. Namongkeun ka nyaah jeung ka asihna. Bari kasebut geus katalian ku kewajiban sacara hiji salaki. Lebeng. Teu beunang diarep-arep. Rek neang-neang ka mana, rek nyusul-nyusul ka mana, da teu puguh dumukna. Ari terus-terusan ngumaha ka Kosim. Nya oge manehna kasebut leah. Asa teu werat bari lain tempat nawe ari manehna teu hideung sorangan mah mun seuk ngulihati lengoh onaman teu nanaon ari ieu pan salianti kasebut popotongan teh oge ngulihati teh ka Kosim lain dulur lain baraya tegas karasa ragabna bari sakapeung mah ocih sorangan sok ngarasa teu werat ku ka era ari gok tepung jeung Kosim teh. Tudah rumasa, tadina berat sebelah, gede teh ngilungan kalakuan Mulyati. Jeroning kitu, keur ocih mah, aya oge hikmahna. Nya eta jadi asa kaluangan, tina pangalaman, mamarengan, dunungan, nulain turutaneun. Nyaho, mana nu hade, jeung mana nu goreng. Bari kumaha balukarna, tur nemrak, dina kanyataan. Waktu ocih keur jongjon ngepel di petengahan. Jol Mulyati nyamperkeun. Heh, cing bersih ngepel teh. Bisi Kang Mahmud keburu datang. Pokna bari mencrong ka ocih anu tonggoy. Bangun nu teu pati ngahaminan kana omongan Mulyati. Ocih, kan bahaya tuh ngepel mah tunda. Ayeuna mah geura ka pasar anggur. Cek Mulyati deui. Hek masak teh, si ngeuna. Ocih cengkat. Mulyati pok deui nyarita. Karah, awah duitna. Nen, geun, ulah seurting emutan teuingnya. Calik-calik bae ayeuna mah. Cek Ocih. Heuh atuh. Bisa ewa duit nama. Ia bahaya. Jual. Walon Mulyati bari merosotkan rok anu keur dipakena. Mirengeh Mulyati kitu petana. Ocih rikat nangtung. Eh, Nen. Ulah kikituan. Isin atuh ih. Cek Ocih bari menerken rok Mulyati. Tenan naon atuh Ocih. Lumayan dijual mah. Keur meuli angeuneun. Atos, ngawenen, isin. Ken, keur balanja mah, daya kene. Nyong atuh buru-buru ka pasar. Ken, ngepel mah urang tuluy, ken. Cek Mulyati, bari rek ngarebut lamak baseuh dina leungeun Ocih. Mohon bade, calik-calik bayenden mah. Cek Ocih rada mundur. Nyok hajin atuh, ari memulis langan mah. Cek Mulyati deui bari terus we ngaleos. Sanggeus Mulyati ngaleos. Ocih gesat-gesut nganggeuskeun hancang ngepelna. Ulang ngahuleng mikiran maneh. Karasa kareueungna asa ilang pamuntangan. Dipikir beuki kapikir, dirasa tambah karasa. Bet asa taya hartina ngawula ka jalma nu selang-seling. Asa mending keneh mulang ka lembur atawa neangan di pacabagan sejen. Tapi ras deui kana kanyaahna bari sasat milu gede jeung kagedean kumanehna. Karasa teu tega rek cul ninggalkeun teh. Komo mun ngingetkeun Mulyati sasat geus peunggas sagala-galana. Asa goreng mun teu terus dibelaan teh. Anas ayeuna keur dipuragaan
kumang rupa-rupa dodoja. Piraku taya eui jeng pulih nadei. Gusti, moga anjir nak ditang tayungan, serang dipaparinan kakiatan, kedunungan abdi. Cek gerentes hati oci. Asal waras we, mugi sing waras deui. Segala-galana angin anjeun anu marengkeun. Anjeun anu wasa sareng maha kawasa. Abdi mangan saukur wasa muntang sareng gaduh kahayang. Nu ngaresakeun mah angin anjeun. Duh, Gusti. Mugi anjeun kersa ngahapunten kana samudaya kalepatan dunungan abdi. Mugi salira Gusti ulah ngaganggah yang warugana. Hawatos kukurunganana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bari ngarahuh jung ocih nangtung. Leos katukang. Bari ngajingjing ember. Ulang dengah ulang. Asa jararauh paninengan. Bari asa tepuguh naun cabak. Anu rek disang harapan. Tudak ker ocih teh ayo nama. Sasat tebedawe tinu kapihapean kubudak anu can hidang. Leos deui manehna ka patengahan, brai mukakeun kamar. Maksudna nempo Mulyati sugan nyangkere. Tapi eueuh. Tuluy diburu ka tepas, malah ditempoan kaburuan oge eueuh. Atujut turun. Uliwad ka pipir bari gegeroan. Nen. Nen. Jempe tayu nembalan. Nen. Nen. Ocih beki tarik ngegeroan anak. Anger jempe tayu nembalan. Balik deh kajero. Bari dipapai ditempuan ka unggal kamar. Oleh teka panggi. Huleng. Ocih ngehuleng. Mikiran asuhan nuta kaop meleng. Leos deh kaluar. Bari ngeberbet dua setengah lompat. Reg ngaraneg lebah lawang bari luak liuk. Tuluy nanyakeun ka tatangga nu dareukeut, sugan aya nu nangenan, ka mana Leos Namulyati. Tapi saurang oge tayu nu mireungeuh atawa nganyahoankeun. Kade atuh ocih. Cek Ibu Ajun. Lah, kumaha atuh agan? Cek ocih. Eta geus lilang Leosna. Cek Ibu Ajun bangun milu melang. Nembehe, sabot abdi ngepel. Eta sugan. Nyari tarik ka mana cenah? Ih, nyasat atuh pami nyari osmagan. Hanu matak teu mireungeuh di dieu oge. Mohon biasa tuh agan. Cek ocih. Bari ngaleos balik deui. Sajongjongan ocih semet ngahuleng. Bingung, tepuguh. Kamana kudu nyusulna. Disusul ngidul buang ngaler. Diteang kawetan buang ngulon. Melang teh ker ocih mah. Lain kuna naon ngan bang baungan kuan ngus. Komo ayah kesebut ker selang-seling. Duh Gusti. Muka anjun abdi muntang. Mugi dijaring serang diaping. Bari dipamengkolkeun pikir dunungan abdi. Cenah mulang balik di kaimah. Cek gerentes batin oci. Bari ngeruk kebek ku kabingung. Susul entong. Susul entong. Cek pikir oci. Bari nikel-nikelkeun Ramona. Entong ah. Nya bari na oge. Kamana nyusul na atuh. Kamana neang na. Tapi piraku deh, hari kudu diantep mah. Kumaha atunya. Baka tingku bingung, tungtung nangan segeruk, oci jerik, bari nyaluuh kana korsi. Kanca dangu, Ari Mulyati sabot oci jongjon, neruskeun hancang pelna. Bet kawas aya nu nungtun, terus turun ti imah, cerengeh seuri sorangan. Tuluy ngungkug lempang bari teluak liuk. Nukelo, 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 nukelo. Cek barudak nuker arulin.
Mulyati leumpang na ngaraneg. Panona giras ngararek ka barudak. Nu kelo euy. Caha nu kelo. Ceuk Mulyati bari cengar-cengir. Nu kelo anyar euy. Nggak lanyar. Baru dak bekiting corowok. Nurus tunjung sih ya. Cek Mulyati bari topeng ngerongkong kena batu. Berbet baru dak lalumpatan. Tayoh na sieunen arirek dibentur mah. Abang na burung. Arirek dibentur mah gening lumpat. Mulyati terus lempang deui. Baru dak tukangeunana kadenge gogorowokan. Hoya, nggak lanyar. Hoya. Siya nu garelo mah. Mulyati malik, bari ngarigig. Hehehe, dede, itu baru udah ngadadak tareling. Aing mah, te gelo te sing dele. Nenjok itu, baru dak tambah aki-akian, seserian. Mulyati oge kawas nu ditanggap, gutak gitek, bari ngarigig. Nggelo. Cek Mulyati bari berebet we lompat nyingkahan barudak. Reg ngarandeg deui, tuluy luak lieuk. Serengeh seuri. Itu si goreng patut teh. Barato mah. Siah ngoromeo. Hayah bogoheun. Kumaha ki? Mek ngabalieur. Dipentur sia ku aing. Itu nu burung ngadon lompat. Beki lila Mulyati leumpangna beki jauh. Rumahku teu puguh nu dituturkeun. Tapi karasa kawas aya nu ngajak. Kanca dangu sadayana. Panon poe geus manceran. Panasna pohara nong torengna. Angin ngehiuk ngebutkeun ka kebul jalan. Pasulibreng ngotoran sarwaning dahareun anu ditagogkeun di sisi jalan. Nu dibareuli ku pirang-pirang jalma. Teu karasa Mulyati leumpangna geus tepi ka pusat kota. Reg ngarandeg blenyeh imut. Cikikik seuri. Nu ngaliwat sawareh laleumpangna rada meped kawas nu sieun atawa ngungkug hare-hare. Nyorangan wae ye. Ceuk Mulyati bari noyang ka lalaki nu ngaliwat di hareupeunana. Abong keur gending nya meneh degig euy. Hayah. Bareng tomah bogoheun. Lalaki nu ditoel teu burung we. Ngareret terus we ngungkug. Tayohna ngamaklum kanu kurang saeunan. Keur kitu reg sedan eureun jut nutumpakna turun. Lalaki jeung awewe nununtun budak. Mulyati ngareret bari terus mencerong. Cikigik seuri. Lalaki nu turun tina mobil teh mepet bari bangun anu ngahalangan pamajikan jeung anakna. Hei dede, nah ruhiat, on the rem. Kaab di mana geus lali. Ih, geuning lalaki buntut, tahan. Ruhiat popotongan Mulyati, pogo, we. Mani asa diteungeul puhu ceuli, ngadadak rei geuneuk rai pias. Duh, bong gelo. Cek Ruhiat bari nungtun pamajikan anak dibawa asup ka toko. Saha eta teh kah? Geuning bangun nu kenaleun. Cek pamajikan anak ngadadak milu beureum.
Nah, malum nu gelo. Sakaingat na we meureun. Walon ruhiat. Diwaro teuing, bae lah antep cenah mah ceuh. Tapi dina batina mah Rahmat ngarasa oge mangwatirkeun. Tina teu sangka Mulyati jadi kitu. Ngan ari balaka mah kanu jadi pamajikanana, uriak we jadi bibit panyakit. Mana asupna ka toko oge rada lila kawas nu ngahajawe ngadaguan nyingkahna heula Mulyati. Atuh pamajikanana bangun Surti kana ulat ruhiat. Mana tuluy we balem bari nempoan barang sugan aya nu di pikabogo. Mulyati oge terus we ngaleos reg dengarandeg bari nulak cangkeng. Parona giras bari mencrong ka saban anu ngaliwat. Tuluy unggut-unggutan bari sari nurada sinis. Aku arangkeuh nya jalan-jalan bari sukan-sukan. Teu nyaos aku malepet. Hei, dedeh. Atawa memang keur giung kudunya nya. Anu teu langgeng. Keun aku musna, keun aku beak. Geus ledes mah. Mal majar kumaha. Hei, dedeh. Aing mah terek menta da terek kabita. Pak brung geus beak kabeh nu burung geus beak nu burung ceuk Mulyati bari malik ngareret ka lawang toko. Kabireungeuh aya Rusli anu kungsi rek ngawin ka manehna keur nangtung. Belenyeh atuh Mulyati teh imut bari tuluy rek asup ka toko. Tapi ku Rusli gancang diusir. Pergi. Jangan masuk ke sini. Si Rusli ngusir. Ari bari tamang geugeuhna ngajak kawin. Cunte. Teboga kaera. Cek Mulyati. Hah? Apa kamu hilang? Pohon deui. Pergi. Maaf. Sangat waktu. Itu tuh, sangat blog. Urut buruh monok pareto. Yuh, ayo nama. Ya tidak, ek. Pergi kamu. Cek Rusli deui panona muncerang. Pareto mah. Mani, hei deh. Abang laki gejol. Mulyati satengah ngalelewe, bari uman iman, jeng gutak gitak pikareheun. Keur kitu, jol pamajikan Rusli nyamperkeun. Atuh, Rusli tamah bareureum, asa kabolekerkeun Rusia, dihareupeun nu dipikasieun kumanehna. Pergi, kamu. Ceuk pamajikan Rusli satengah melotot. Moal. Teu dibere nu itu heula mah. Sageblog urut buruh manok bareto. Itu si nyonya mah nya meureun teu nyahoeun. Salakina teh bareto bogohan ka saya. Hayo, tapalingan. Salakina mah mawa saya ka puncak. Sok buruhna sageblog. Mulyati keukeuh kawas numbung ingkah. Kejenggang pelayan toko nyamperkeun ka kana leungeun Mulyati bari satengah digeuweungkeun. Hayo init. Mulyati nyengir bangun nu nyerieun bari merod kawas numbung ingkah. Haya, teu boga kaehra. Si Rusli bareto mah ngajakan kawin. Ceuk Mulyati ngajengkat bari nyingsetkeun rokna. Atuh Rusli tambah bareureum bari mencrong ka Mulyati nu geus ngaleos. Sedang pamajikanana aradak piambekeun mani ngagenduk dina angenna. Ngan teu budal soteh pedah ngaragangan lain dina tempatna. Poguh nafsu mah mani gregeteun tina hayang ngerewes kanu jadi salaki. Mani geus keun sia we tina hayang geura balik ka imah. Kanca dangun sadayana, jol ka alun-alun. Gok Mulyati jeung budak anar-anar. Pada ngrenyohan, tuluy meped bangun usieun. Hoya!
Hei, hei ah. Cek barudak calo bemo. Berbet melihati lompat. Bring dia bring-abring. Ku barudak anar-anar. Di hadereuyan jeung di hoya-hoya. Abong nuker siwa. Kawas anu ditabeuhan. Tuluy we ngarigig bari ajrug-ajrugan. Berbet lompat ngejauhan barudak anar-anar. Gek diuk di emper toko. Bari ngahegak kawas nu cape. Panona mureleng kawas nu neges-neges saban beungeut anu ngaliwat. Tuluy ngalange bari nanggeuy gado. Bangun anu kebek kulamunan jeung panyipta. Tuluy nyangunjar bari nyarande kana tembok. Repe peureum bangun nu tunduh. Atawa rek nyerepkeun lamunan dina impian. Poe nyarerek ka sore. Angin ngahiur bangun nu ngahaja ngepetan anu keur ngalenyep. Poe nyarerek ka sore. Angin ngahiur bangun nu ngahaja ngepetan kanu ngalayap. Tayohna tibra taya nu haru biru. Ngaliwat hare-hare. Ngingetkeun geus teu aneh deui. Model Mulyati di kota nu lain oge. Kanca dangu sadayana. Tina laporan ngeunaan sababaraha kajahatan. Pihak polisi mimiti ngambe yen Mahmud jadug komplotan penjahat gerot. Kiwari geus aya deui di Bandung. Kukituna pihak polisi kalawan rancage geus nyebarkeun jaring-jaring intelijen nu seukeut ame jeung rancing geus deuleuna. Pikeun bisa nalikung Mahmud. Tapi Mahmud oge lain bocokok gerot. Mun teuwih rancinges bari pinter ucing-ucingan anak. Malah aya mangsana nu diculkeun. Nu lain diincer ditutur-tutur. Tegas nu ngincer kepalingan ringkang. Eleh pelit dina ngabalicetna. Kawasna kurang aman euy mun urang lila-lila di dieu mah. Cek Sodik rada ngaharewas ka Mahmud. Ah, baku didinya mah. Hari gesok letik hati teh. Tenang, yoi. Tenang. Walon Mahmud bari nyerebungkeun haseup rokok. Tapi cek ingatan dewek mah. Teh ade mun urang lila-lila di dieu. Jadi kudu buru-buru ingkahnya. Ya gitu, alusna mah. Mahmud balem bari semunga hulang. Kawas aya nu dipikiran. Geus kitu pok nyarita. Bari menjerong ka Sodik. Nah, ari si lain geus teu yakin. Ka tempat sorangan. Nu salila-lila dianggap aman. Ih, lain teu yakin. Cek Sodik teu kebat. Kaburu ditempas manten ku Mahmud. Bari kitu kumaha tuh. Ih, ngan kawas. Geus aya nu ngame euy. Oh, jadi rentak atuh meureunnya si lain teh. Deh. Sodik, Sodik. Deh, teu sangka bet jadi nguncung kitu. Sodik balem atuh pok deui Mahmud nyarita. Ari si Tardi ka mana deh, ha? Di kamari asa eueuh lolol ka dieu. Apa nongko nyaritana oge? Ayo narka dina teh. Cek Sodik bari leguk we nginum. Dah. Kaya ngalongok si hati deh. Dewek mah. Cek Mahmud bari ngekesek kuntung rokok kana asbak. Punggu we atulah diantep. Perlu dilongok. Ada rumah sakahutangan mah. Hehehehe. Irah atunya.
Eta kuirakeun eh. Nyatu ayeuna ge. Dan naon? Ari niat mah. Jeung urusan kitu mah ulah nanya ka dewek atuh. Nyawa atuh lah. Jeung ihate teh euy, make ku inget bae deui. Nya diarep-arep meureun. Nyatu rek karitu mah. Karitu elongok, ngan ulah tibeurang. Jeprepeh. Mahmud ngarahuh. Tuluy ngahuleng bangun bingung. Kop kana bungkus rokok, geus maot sabatang, cekes, motretkeun kayu api, plenyun, udud. Dah, kaharti ayeuna mah. Si Kosim teh. Popotongan si Hati. Ceuk Mahmud bari mencrong ka Sodik. Ari kitu kumaha sieun? Tempa Sodik. Eh, lain sieun. Ngan mun eueuh manehna, beureun geus kumaha tah si Hati teh. Eh, manasina cara si laing atuh. Ngan semet bisa ngaruksak wungkul. Heuh, kasup si laing. Engko teh diakan ku dewek sorangan. Lebah dieu mah kudu di aku we. Nya, teu mungkir rewek oge. Ari kana rejekina mah. Ngan lebah ngaruksak, nah eta mah urusan si laing. Kitu lain. Beh. Ngaruksak urusan dewek, ari rejekina urusan sararea. Nya heuh, kitu. Jeprepe. Kaganggu ku jolna Sutardi. Nutuluy milu ngariung di patengahan. Kumaha keluarga si Amir teh beres. Ceuk Mahmud bari malik ngaret ka Sutardi nu kakaragek diuk. Beres. Walon Sutardi bari ngarongkong kana bungkus rokok, roy maut sabatam. Ngan kari urang we ayeuna mah. Nah, rek ieu bae ieu teh. Kieu kumaha? Tempa Sodik. Nya. Piraku arek ngaringkuk wae teh. Sabar, sabar jang, sabar. Ceuk Mahmud bari nyerengeh seuri. Nya lah, pendekna mah ulah ngaborongkeun nu tangian. Tempa Sodik. Eh, lain. Ari kandaraan teh kumaha aya? Ceuk Mahmud. Nah, pendekna eta mah madewek we. Walon Sutardi. Oh, jadi geus beresnya euy. Beres, beres. Oh, nyangka aja narik itu anaman. Jeprepeh kaganggu kujolna pamajikan Sodik. Anu bangun mere isarah. Dan utiluan teh kalawan teu ngomong, tuluy we ngojeng kang ka tukang. Atu urut ngaropina tuluy diberenan ku pamajikan Sodik. Ngan asbak tayohna nu poho namplokeun sekar jeung kuntungna mah. Teu sawatara lilana kadenge nu ngetrokan kana panto bari pupuntenan. Tetela sora Pak RK geus apal deui we keur pamajikan Sodik mah. Mangga calik. Ceuk pamajikan Sodik. Pak RK nu geus conggah tuluy we asup dibarengan ku saurang lalaki make jaket. Nu sama sakali asing keur pamajikan Sodik mah. Ih. Nah kemana jang Sodik? Bangun sepi geuning. Ceuk RK nempo ka patengahan. Neme angkat tu ka mana? Walon pamajikan Sodik bari panonna rada mencrong kanunang tu tukangan RK. Mangga lingih, Pak. Rami buahnya. Cek Pak RK bari gek diuk. Duh, katuh. Rami rupi nama. Walon pamajikan Sodik bari terus we ngaleos ka tukang rek nyadiakeun opieun. Ulah teuing nya, Kang. Cek lalaki nu di jaket ngaret ka Pak RK. Nyaha, mana ulah sok elodan oge. Walon Pak RK. Sanes elodan. Ceuk lalaki nu di jaket bari panonna mencrong kana asbak bangun anu nyidik-nyidik.
Kuntung rokok 55. Dina pikirna geus tegwe cikeneh tas ASMA anu nganjang kadinya. Anu geus moal salah deui. Di antarana tangtu Mahmud. Sabab ari pribumi mah ngarokona biasana bentul. Keur kitu jol deui pamajikan Sodik nyamperkeun bari nyodorkeun si teh 2 gelas. Lawuhna ranginang dina keler. Dupi Raka teh angkatna sareng Mahmud. Cek lalaki nu make jaket ngareret ka pamajikan Sodik. Mohon. Walona bari neuteup. Duh, anyah kaanya. Aya kapriwegan naon kitu ka anjeunna? Itu leres. Itu teh bade nawiskeun mobil. Sanes sok ical galih mobil anjeunna mah. Mohon. Bari ka dieu deui kitu. Aduh, ka atuh. Eta sok sering ka dieuna. Numawi tara. Eta oge kelersan we tadi tetepan sareng pun lanceuk di jalan. Walon pamajikan Sodik rada ngilungan. Mangga atuh nyangakeun. Teu enak naon deui nya. Mangga atuh. Ditampi, Deng. Cek Pak RK beregot we nginum. Dupi Raka sok rajeun keneh icah galeuh kana perhiasan. Cek nu make jaket deui. Tos lami tara. Kana naon atuh ari ayeuna? Kitu geuning ayeuna mah da. Nawiskeun barang nu sanes. Naon bae barangna? Naon we? Kumaha kana mobil? Rupina mah kadar mang nawiskeun. Mawi gitu oge aya bade. Mawi. Ieu oge aya nu bade ngical Mercedes. Jeprepeh. Pamajikan Sodik ngaleos deui ka tukang. Hehehehe. Aduh, kanca. Cak. Ieu carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.